Hamdan wa syukran lillah wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Alhamdulillah urang tiasa ngalajenkeun alasan rutin di salat tarawih. Urang buka surat Al-Qasas surat ke-28 ayat ke-76. Surat Al-Qasas surat ke-28 ayat 76 meningakeun ngeunaan kisah di zaman Nabi Musa alaihi salam, nyaeta langkung khusus patula patali sareng Qarun di zaman Firaun oge sajaman sareng Haman. Allah Subhanahu wa taala ngadawu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Qaruna kanu min qaumi Musa fabagha 'alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuhu bil usbati ulil quwwah idh qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Kapan? Ayat 70 genep. Inna Qaruna. Ayat 77 na wa bataghi fi ma ataqallahu ad-darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la taghdhil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Ayat ke-78 qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna allaha qad ahlaka min qablihi minal quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktsaru jam'an wa la yus'alu an dzunubihimul mujrimin. Ayat 70 genep. Inna Qaruna. Ayat ya. Urang awas sim kuring sekali waktu iman sekali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha 'alaihim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha 'alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu bil usbah wa atainahu minal kunuzi latanu bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah latanu bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la
wabtaghi fima ataka Allahud daral akhirata wala tansa wabtaghi fima ataka wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu wa ahsin kama ahsanallahu ilaika wa la taghil fasada fil ard wa ahsin kama ahsanallahu ilaika wa la taghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin innallaha la yuhibbul mufsidin qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi minal qurun awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min qablihi minal quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktsaru jam'a min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktsaru jam'a wala yus'alu an dhunubihimul mujrimin wala yus'alu an dhunubihimul mujrimin inna qaruna estu qarun kana min qaumi Musa anjeunna ti antara kaum Nabi Musa fabagha alaihim mangka manehna zolim ka maranehna wa atainahu jeung kami Allah geus maparinan kurnia ka manehna minal kunuzi mangrupa harta anu loba ma inna mafatihahu anu estu kunci-kuncina latanu estu berat dipanggul bil usbati ulil quwwah dipanggul ku sababaraha jalma anu kuat idh qala lahu qaumuhu
nalika kaumna nganasehatan manehna la tafrah anjeun ulah adigung innallaha saestuna Allah la yuhibbul farihin teu mika cinta jalma-jalma nu adigung wa batagi jeung gerateangan fima dina naon-naon ataqallahu anu Allah baris nganugrahkeun ad-darul akhirah negeri akhirat wala tansa jeung ulah poho nasibaka kana nasib anjeun dina dunya di dunya wa ahsin jeung geura nyieun kahadean ka batur kama sakumaha ahsanallah Allah geus hade ilaika ka aranjeun wala tabghi jeung anjeun ulah neangan al fasada karuksakan fil ardi di bumi innallaha saestuna Allah la yuhibbul mufsidin demi cinta jama-jama nu ngarusak qala qarun ngawalan innama tayalian utituhu kaula dipaparin harta ieu ala ilmin indi ngungkul alatan ilmu nu aya dina diri kaula awalam ya'lam nah manehna teu nyaho annallaha saestuna Allah pada ahlaka geus ngabinasakeun min qablihi sa'acana minal quruni dina sabaraha waktu umat man huwa anu manehna asyaddu minhu leuwih kuat batan manehna aktsaru jam'a jeung leuwih loba ngumpulkeun harta wala yus'alun jeung moal ditanya angdunubihim ngeunaan dosa-dosa maranehna al-mujrimun jalma-jalma tukang milampah dosa Allah Subhanahu wa taala ngobrolkeun ka urang sadayana dina surat Al-Qasas ayat 78 teh tentang kisah Qarun. Sok sanajan pengertian atau pelajaran ngeunaan kisah Qarun masih berlaku dugikeun ka akhirat, dugikeun ka kiamat. Maka disebat Qarun maksudna mah pelajaran kanggo sadayana. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Saya sunah Qarun teh kaum Nabi Musa. Harita ayat tilu jalma nu sombong di zaman Nabi Musa. Anu kahiji Qarun anjeunna sombong ku hartana. Anu kadua nyaeta Haman mah sombong ku jabatan. Anjeunna sebagai bendahara negara. Anu katilu nyaeta Fir'aun mah sombong ku kerajaan. Aya nu sombong ku kerajaan
Firaun, aya nu sombong ku harta Qarun, aya anu sombong ku jabatan Haman. Maka jalma nu gaduh jabatan langkung cenderung sombong lamun jauh tina agama. Jalma nu gaduh harta langkung cenderung sombong lamun jauh tina agama. Jalma anu anjeunna dipasihan kerajaan, dipasihan jabatan langkung cenderung sombong. Seueur perkara anu ngajantenkeun hiji jalma sombong. Harta, amal soleh, turunan, rupa, ilmu, bahkan terkadang mah perkara-perkara anu teu layak pikeun disombongkeun ku ajeuna dijadikeun bahan kasombongan. Jadi sakapeung mah sombong teh gara-gara ilmu, sakapeung mah sombong teh gara-gara amal soleh. Nah, Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa, estu Qarun teh di antara kaum Nabi Musa. Ieu teh ngagambarkeun teu jadi jaminan anak ustad, bapak ustad, cicing di lingkungan anu sae lajeng anjeunna tiasa janten ngiring sae. Bisa jadi salah gaul, bisa jadi pikiran anu henteu narima kana keterangan Allah. Contohna saha Qarun. Padahal Qarun teh sajaman sareng sabu Nabi Musa alaihissalam. Karena Nabi Musa teh dakwahna luar biasa. Tapi Qarun teu leah manah pikeun mayunan Nabi Musa jeung iman ka Nabi Musa. Selain Qarun aya Haman, aya Firaun, nasibna sami. Ibnu Abbas meningakeun dina tafsir Ibnu Katsir, Qarun teh nyaeta murang kalihna paman Nabi Musa tuh. Jadi deheus pisan atanapi saudara sepupu. Ibnu Juraid meningakeun yen Qarun anu dimaksud nyaeta Qarun bin Hasub, Qarun bin Yasub bin Qais, Qarun bin Yasub bin Qais. Sedangkan Nabi Musa ibu teh Imron bin Qais. Jadi caket pisan ti keluarga ibu ieu Qarun teh. Kasaha caket teh? Ka Nabi Musa. Jadi Nabi Musa jeung Qarun teh kumaha? Deheus deukeut. Nah, ieu Bapak Ibu, terkadang hukum teh sakapeung kudu mayunan keluarga nyalira. Pertanyaanna, nah urang bakal tetep adil atau henteu? Anu salajengna ngeunaan ayat inna Qaruna kana min qablihim kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qatadah bin Di'amah meningakeun yen Qarun teh anak paman Nabi Musa. Qarun kapungkur gaduh gelar Bapak Ibu, namina Al-Munawwir. Nah, Qarun disebut Al-Munawwir kumaha sorakna sae, sorakna mengikat, sorakna geunaheun nalika Qarun maca Taurat jeung maca eta teh di payunan umat-umat Nabi Musa. Disebut Al-Munawwir. Tapi anjeunna di laknat ku Allah kumaha jalmi anu munafik, jalmi anu ngabohong, jalmi anu sarakah, jalmi anu nunutur hawa nafsuna. Anu salajengna ayat nu nembe ayat kalimat fabago alaihim. Eta si Qarun teh dosa teh nyata fabago alaihim, sombong jeung ngabanggakeun diri. Itu dina tafsir Ibnu Katsir. Sombong ku harta haram, ku tanaga haram, ku ilmu haram, ku amal soleh haram, ku zakat infak sedekah haram, ku salat haram. Nah, maka ieu Qarun teh anjeunna ngagaduhan sifat fabagho alaihim, nyombongkeun jeung ngabanggakeun diri. Wa atainahu minal kunuz, sanes tanpa sebab. Anjeunna tiasa sombong teh kulantaran Allah maparin anugerah ka manehna minal kunuzi, harta anu konci-koncina kalintang pisan badagna jeung seueur. Al kunuz harta benda, inna ma fatihahu latanu bil usbati ulal quwwah.
harta-harta anu seueur eta teh koncina bareurat ditanggung ku saurang jalma anu kuat. Koncina teh seueur. Dina tafsir Ibnu Katsir ningakeun al-kanzu nyaeta harta anu nyumput di jero taneuh, nyaeta harta simpanan. Nah, bisa jadi di zaman korun ge, korun tos mulai anjeunna naon? Nabung gitu. Jadi lamun ukuran nabung mah korun ge sok nabung. Jadi anjeunna ngagaduhan al-kanuz, al-kanz. Simpanan-simpanan sanes mungkul nu aya di luhur bumi tapi kalebet aya di dalam bumi. Mafatihahu bentuk jamak tina maftah nyaeta perbendaharaan. Ngagambarkeun yen bakat ti ku beungharna ieu saha? Qarun. Al-usbah teh kelompok jalmi anu sapalihna bersekutu sareng sapalihna deui. Nah, dina ayat anu tadi sebatkeun wa atainahu minal kunuzi inna mafatihahu latanu bil usbah ulil quwwah. Jadi kuncina wae nya tempat nyimpen korun harta benda teh kuncina kedah dipanggul ku sabaraha jalma anu kuat. Ngagambarkeun seueurna harta korun. Maksudna sama Ibnu Katsir kalintang besan berat pikeun manusia nandangan ieu tanggung jawab. Al-A'mashi nguningakeun parantos ngariwayatkeun Khaisamah yen kunci-kunci harta korun teh didamel tina kulit. Jadi kuncina didamel dina kulit. Unggal kunci ageungna teh sageung curug, Bu. Kuncina seueur tina kulit, hiji kunci sageung curug. Setiap kunci hiji gudang. Jadi kunci sagudang. Jadi sagudang teh ya kuncian. Seueur gudangna dan terpisah. Lamun korun angkat-angkatan maka sadayana kuncina teh dicanak ku 60 ekor bigol anu kuat. Bigol teh naon? Bigol teh kuda jeung keledai kawin. Kuda jeung keledai kawin jadina bigol. Jadi bigol teh perkawinan antara kuda jeung keledai. Pendek cigah keledai tapi sirahna gede panjang cigah kuda. Nah, kuncina wae saur Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala yen eta teh kedah dicanak ku 60 ekor bigol anu kuat. Berarti ruanganna sarik seueur. Dumasar pamadegan anu sanes mah diakut ku cara nu sejen. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh salajengna id qala lahu qaumuh. Nalika kitu aya nu ngadeuketan jeung ngingetan ka kaum Nabi Musa ngadeketan ka korun ngingetan kumaha cenah la tafroh hei korun maneh teu meunang sombong euy ieu teh ceuk kaumna sorangan. Innallaha la yuhibbul farihin estu Allah moal mika cinta jalma-jalma anu ngabanggakeun diri. La tafroh saur Imam Al-Maraghi maksudna nyaeta ulah sombong, ulah nyekel daleg kana dunya sarta kasenanganana sarta anjeun kedah fokus kana kabagjaan di akhirat. Nah, ieu makna tina la tafroh. Maka kieu Bapak Ibu, lamun jalma dibere harta cantang itu Allah nyaah. Maka ketika urang harta tuluy namahan tapi sholat subuh kaberangan, harta tuluy namahan tapi tahajud tara, itu harus dipertanyakan. Bisa jadi ieu sanes rahmat ya Allah tapi sungkunan eta anu bahaya. Maka diemutan gitu Bapak Ibu.
Qarun teh saur umatna, la tafrah, tong sombong maneh. Innallaha la yuhibbul farihin. Saestuna Allah teu cinta jalma-jalma anu sombong. Maksudna saur Imam Ibnu Katsir anu jahat, anu sewenang-wenang, sageunahna Allah teu cinta. Sakumaha jalma-jalma anu teu syukur ka Allah karena naon dipaparinkeun ku mantena. Wa batagi fima ataqallahu daral akhirah, jeung teangan ku anjeun anugerah ti Allah ka anjeun ngeunaan kabagjaan dunya, kabagjaan akhirat. Teangan anu dianugerahkeun ku Allah ka anjeun tina kabagjaan akhirat. Jadi disebut dunya heula akhirat heula. Akhirat heula. Maksudna saeur Imam Ibnu Katsir tamplokkeun segala harta banda kanggo ngadeketkeun diri ka Allah. Kulantaran mun urang gaduh harta teu dijakatkeun teu diinfakkeun sedekah, maka harta ku urang dibalanjakeun di dunya. Lajeng harta eta sapalihna kurang tiasa dituang, sapalihna kurang tiasa dianggo. Teu sadayana kaanggo, teu sadayana katuang. Mangka dina hal ieu anu pertama dipayunkeun nyaeta laksanakeun parentah Allah. Anu kadua cumponan pangawegah ulah sampai ka baramai. Nah, wala tansa nasibaka minad dunya ieu ngagambarkeun ka urang sadayana rehna aya kewajiban pihak-pihak di bawah tanggung jawab urang. Misalna istri kanggo seorang suami, suami kanggo seorang istri. Nah, eta menjadi bagian dina milarian ridho Allah. Jadi tidak dibetulkan seorang manusia ibadah terus di masjid di awal sampai akhir, tidak berkehidupan, tidak. Jadi kedah solutif lebet ka masyarakat umum. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Sok anjeun milampah kahadean sakumaha Allah geus milampah kahadean ka anjeun. Ieu rumus hirup. Lamun hirup alim seueur alim aya nyeri hate ku batur gitu. Mangka tanamkeun dina jero hate, ya Allah abdi mah ibadah. Dia dek nyeri hate ku batur, dek dipuji, dek dicaci, tetap teu ngarubah kana paniatan. Anu salajengna wala tabghil fasada fil ard. Anjeun ulah nyieun karuksakan di bumi. Nyaeta saur Imam Ibnu Katsir anjeun ulah boga cita-cita anu ku anjeun di jalanan di bumi teh pikeun nyieun karuksakan jeung kajahatan. Hawek pan Qarun. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Esu Allah teu mingka cinta jalma-jalma anu nyieun karuksakan. Ieu iman. Qarun ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan rezeki harta nu langkung. Anjeunna alim ngainfakkeun hartana di jalan Allah kulantaran boga anggapan eta teh meunang manehna. Nu kadua boga anggapan Allah nyaah ka manehna teh mere kaunggulan. Padahal Allah Subhanahu wa taala keur nguji Qarun. Sakumaha oge Allah muji urang sadayana. Jadi sakali deui harta dipaparinkeun ka hiji jalma sanes ciri kamuliaan saurang jalma. Tapi eta teh ujian. Lamun hartana seueur ujian sangkan syukur. Hartana sakedik ujian sangkan sabar. Maka dina surat Al-Qasas ayat 78 Allah meningakeun jawaban Qarun ka kaumna nalika maranehna nganasehatan jeung maparinan pituduh ka Qarun. Jadi sanes Nabi Musa hungkul Pak, nu masihan nasihat ka Qarun teh termasuk kaumna. Panalika Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun dahulukan akhirat dibandingkan dunia. Jadi sanes 50% sanes. Dunia akhirat sanes.
Tapi perhatian urang ke akhirat 75%. Ka dunya 25%. Urang mah sabalikna. Dunya 75%, akhirat 25. Itu tibalik. Wa batagi fi ma attaqallahu darul akhir. Tos diemutan sapertos kitu, maka Qarun ngawaler. Qala saur Qarun, innama utituhu ala ilmin indi. Estu kuring dibere harta kieu teh kulantaran kuringna pintar. Jadi sombong, Qarun ngarasa naon nu dibikeun ku Allah teh ieu mah meunang usaha kuring. Ya pantas kuring sombong da kuring teh atuh. Maka iwati man rahimakumullah, wajib hukumna urang gaduh keyakinan setiap takdir teh diatur ku Allah. Aya jalma anu leuwih ripuh ti urang tapi gajina leutik. Oge aya jalma anu teu ripuh sakali nandatangan gajina badag. Sanu ngatur Allah. Maka ucapan innama utitu ala ilmin indi ngagambarkeun kakhilafan, ngagambarkeun kasombongan ti saha ti Qarun ka Nabi Musa, ka kaum Nabi Musa. Nyaeta sareng Ibnu Katsir kuring teu butuh nasihat anjeun. Di antara ciri anu sombong teu daek dinasehatan ku batur. Manehna hayang bener cek manehna sorangan. Jadi lamun dari manehna ti batur teh asa dicarekan. Itu ciri jalma anu sombong. Maka jalma anu kersa narima nasihat ti saha wae eta teh kanikmatan luar biasa. Anu sarajengna luyu sareng firman Allah, fa idza massal insan durrun, nalika ditimpakeun mara bahaya mangka eta manusia teh da'ana manehna ngagerwan ka kami Allah. Ciga dina salah satu surat dina juz amma nya, lamun kena kagumbiraan bunga Robbi akroman gitu nya. Allah geus ngamulyaan kuring, ngamulyakeun kuring. Tapi lamun menang karugi Robbi ahanan, aduh cenah. Allah teuteungeun ka kuring. Rizki menang artos 10 juta cantang tok Allah nyaah ke rizki. Jadi jalma dipasiankannya ku Allah mah sanes ku harta pangkat jabatan. Nu sombong ku harta Qarun, nu sombong ku jabatan Haman, nu sombong ku kerajaan Fir'aun, sadayana dileled ku Allah. Maka buktos nyaana Allah sanes ku harta banda. Maka ulah sampai ka harta banda jabatan teh ngajauhkeun urang tina jalan Allah. Saperti di surat Fussilat ayat 50, wala in azaqnahu rahmatan, jeung lamun kami ngajadikeun anjeunna ngarasakeun hiji rahmat minna ti kami mim ba'di darra sabada turunna kasusah masathu anu nibadan manehna layakulanna pinasti manehna nyarita hadali ieu hak kuring. Bapak Ibu, geus meunang kasusah, meunang kabungah, nyarita ieu hak kuring nah pan geus susah pipanteseun. Sok urang ge sok kitu nya, Bu. Pak. Tos susah meunang kabungah gantian kamari. Padahal maka susah anu kamari jeung kabungah anu ayeuna duanana ge rencana Allah. Ieu tauhid anu luar biasa diuji. Jadi ketika orang kasibukan dijadikan alasan teu ibadah, padahal sibuk ti Allah, kewajiban ibadah ti Allah. Duh, ya Allah, punten abi teu tiasa ibadah, nah
Sibuk, padahal sibuk ti Allah, ibadah ge ti Allah. Dua nana ujian ti Allah. Atau ketika orang teu sibuk jeung teu ibadah, teu sibuk ti Allah, teu ibadah oge eta bagian tina tanggung jawab urang ka Allah. Jadi tidak ada satupun skenario hidup kecuali di bawah naungan Allah. Maka orang dituntut pikeun tetap ibadah, tetap setia dina bebeneran. Anu sarajengna naon anu katampi ala ilmin indi, maksudna so Imam Ibnu Katsir nyaeta hiji perkara anu berhak ku kuring ditarima. Dumasar surat Al-Qasas ayat 78 tadi. Dina Ibnu Katsir diningakeun aya ulama nu berupa madegan Qarun teh seorang ahli kimia Bapak Ibu. Tapi hadisna lemah. Disebut Israiliyat. Namun sok sanos lemah dicanak sebuah pelajaran nyanak surat Al-Hajj ayat 73. Surah Allah, ya ayuhan nas, ya manusia, duriba masalun pastami'u lahu. Prak dengekeun ku anjeun hiji misil. Innal ladina tad'una min dunillah estu unga perkara anu ku anjeun digero lian ti Allah, unga perkara anu ku anjeun disembah selain Allah, unga perkara anu ku anjeun diagungkeun selain Allah. Saur Allah, lan yakhluqu dubaban walau ijtama'u lahu. Eta nu disembah-sembah selain Allah teh moal bisaeun nyieun laleur hiji saekor laleur, sok sanajan kabeh pangeran selain Allah teh musyawarah kerjasama kolaborasi nyieun organisasi nyieun laleur hiji. Pak Bu, lamun hiji perkara nu ku urang diagung-agung selain Allah, ditakdirkeun eta perkara teh ngariung jeung babaturanana moal bisaeun nyieun laleur sanajan ngan hiji. Maka nalika urang dipaparinan karunia kanikmatan ku Allah, naon nu ku urang diagungkeun teh sakedik oge moal tiasa masihan saperti anu dipasikeun ku Allah ka urang. Sok naon anu ku urang diagung-agung, naon anu ku urang dibela-bela, nah tiasa eta perkara teh masihan saperti Allah masihan ka urang moal tiasa. Hirup mah iwatu iman. Saur Allah, paman syaa fal yu'min wa man syaa fal yakfur. Urang teh deuk soleh, deuk moal soleh, deuk taat, deuk moal taat, pilihan. Deuk kufur, deuk iman gitu. Maka setiap pilihan hirup eta aya dina beungkeutan takdir Allah. Jadi teu bisa urang nyalahkeun. Tapi macana teu ibadah teh sibuk. Mun tadi sibuk ti Allah, kewajiban ibadah ge ti Allah. Moal mungkin Allah nurunkeun hiji ujian sangkan jalma jauh ti Allah. Moal mungkin. Tapi ujian eta hakikatna pikeun ngaronjatkeun darajat hiji jalma di payeunan Allah. Rapli dipasihan kasibukan di sakola. Umpamana jam 1:30 can keluar di kelas. Nah kasibukan eta nyarek rapli salat. Henteu. Tapi ngong ada luhur Allah marentahkeun salat anjeun. Mana ujianana can keluar di kelas. Maka teu bisa urang dengan alasan kesibukan nolak kana parentah Allah. Anu salajengna dina surat Al-Qasas ayat 78. Tapi anu janten
pendapat anu paling sahih saur Imam Ibnu Katsir nyaeta nu tadi. Ujian kalau korun teh nalika dibere harta nu loba. Jadi tos seueur pisan umat saacana ku Allah diuji. Aya nu diuji ku harta nu loba, aya nu diuji ku pangkat, aya nu diuji ku kasibukan, aya nu diuji ku kulawarga gitu. Jadi tinggal urang ngakurkeun ari urang diuji hirup teh kunaon. Deuk nyurup ka saha gitu. Urang sibuk ku harta, sibuk ku pangkat. Saha nu soleh sibuk ku harta tapi soleh saha? Sibuk ku harta tapi soleh saha contohna? Umar bin Khattab tukang dagang tapi tetap aya keneh waktos pikeun salat awal waktu, thalabul ilmi. Abdurrahman bin Auf anu saur Rasul lebet ka surga ku cara ngoronang bakat tingku beunghar bu. Jalma beunghar asup ka surga ku ngorona. Aya keneh waktu pikeun berjuang di jalan Allah. Maka nalika urang gaduh kasibukan, gaduh pangkat jabatan, ieu teh bade nyurup ka para sahabat, bade nyurup ka korun gitu. Da sadayana ge tos aya contona. Teu bisa urang nyalahkeun keadaan, kabantah ku sejarah gitu. Kabantah ku contoh anu geus aya. Awalam ya'lam naha anjeunna teu uninga si korun teh teu apaleun. Anallaha qad ahlaka min qablihi minal quruni man huwa asyaddu minhu quwwatan wa aktsaru jam'an. Nah si korun teh teu apaleun. Nah manehna teh teu sadar. Nah si korun teh tara ngaji, padahal tadi teh gelar korun teh naon? Al-Munawwir. Al-Munawwir teh jelema anu lamun maca kitab Taurat geunaheun sorana teh. Jadi mimiti nama korun teh ahli pangajian. Ngan eleh ku kasibukan, ku harta, ku jabatan. Nah korun teh teu sadar yen estu Allah geus ngahancurkeun jalma-jalma saacan manehna man huwa asyaddu minhu leuwih kuat ti korun kuwatan wa aktsaru jam'an jeung hartana ge leuwih loba. Sok aya teu di lostomo nu leuwih beunghar tibatan korun. Anu tadi digambarkeun koncina wae ieu mah sanes gudangna. Kunci gudang kagungan korun didamel tina kulit anu dibawa ka mana-mana digusur ku 60 ekor bigol. Jadi 60 ekor bigol teh anggap we kuda leutik. Ngagusur digusur ku 60 kuda leutik. Berarti kuncina sabaraha hiji? Teu mungkin minimal 60 kunci. Jadi lamun urang misalnya teh alasan teu ibadah, teu amal soleh, teu thalabul ilmi, kulantaran sibuk ku pangkat, ku jabatan, ku harta, geus eleh korun. Geus aya contohna. Maka saur Allah dina ayat ke-78 wala yus'alu an dunubihim al-mujrimun. Jeung teu kedah ditaros ka jalma-jalma anu milampah dosa ngeunaan dosa-dosa maranehna. Nyaeta naon anu didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala ieu teh mangrupikeun gambaran yen saurang jalma milampah dosa teh kulantaran manehna bedegong tina naon diparentahkeun ku Allah. Ikhwatu iman rahimakumullah. Kasimpulanana kumaha urang neangan akhirat jeung dunya versi Al-Qur'an. Mangka sangkan urang salamet di dunya jeung di akhirat. Saur Allah wa batagi fi ma ataqallahu darul akhirah.
sadayana jang akhirat. Sadayana jang akhirat. Urang sakola nah sakola jang akhirat. Urang usaha nah usaha jang akhirat. Urang ngalakukan setiap aktivitasnya kamu akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya teh laksanakeun hak-hak anjeun di dunia. Hak anjeun kulawarga anjeun jeung sajabina. Mangka lain kudunya imbangkeun dunya jeung akhirat, tapi ngautamakeun akhirat, tapi ulah mopohokeun kana dunya. Maka ku cara seperti itu urang bakal salamat moal cigah korun anu sombong ku hartana, moal cigah Haman anu sombong ku jabatanana, jeung moal cigah Firaun anu sombong ku karajaanana. Jalma anu seueur harta anjeunna namplokkeun hartana di jalan Allah salamet saperti salametna para sahabat nu dibeungharkeun ku Allah. Jalma nu gaduh jabatan anjeunna ngamangpaatkeun jabatanana pikeun ibadah ka Allah. Saperti jalma-jalma anu soleh Nabi Sulaiman, Nabi Daud ngamangpaatkeun jabatanana pikeun kasolehan. Firaun ngagaduhan kasombongan kulantaran karajaanana manehna cilaka. Padahal aya raja anu salamet kulantaran karajaanana dijadikeun kasempatan pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ikhwatu iman rahimakumullah, di akhirat Allah moal ngadangu alasan. Moal ngadangu alasan atuh cenah abdi mah da sapina seueur, janten we salat teh telat wae, teu aya alasan kitu. Da sapi ciptaan Allah, adan kawajiban ti Allah, salat ge Allah nu nangtoskeun. Duh cenah abdi mah da henteu milampah amal soleh teh sibuk, teu aya alasan. Maka setiap perkara anu urang dilakukeun pasti bakal dipertanggungjawabkeun di payeungan Allah Subhanahu wa taala. Kalebet simkuring, kalebet bapa, kalebet ibu, kalebet akang sadayana, urang bakal disuhunkeun pertanggungjawaban ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah dugikeun ka urang janten Qarun nu asalna deukeut jeung Nabi Musa, dulur ka Nabi Musa. Maka apalah arti status sebagai seorang santri, status sebagai seorang siswa, status sebagai seorang pelajar, status sebagai seorang mahasiswa dan lain sebagainya, ahli pengawasan dan lain sebagainya, tapi urang teu bisa ngatur waktu ngamangpaatkeun nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Sing emut Qarun oge gaduh status. Anjeunna seorang pembaca Taurat, seorang saudara Nabi, seorang umat yang pernah sangat dekat dengan Nabi Musa tapi anger cilaka. Nah, kulantaran teu bisa nempatkeun waktu jeung harta banda. Mudah-mudahan urang kenging pelajaran ti Qarun sangkan urang mayunkeun akhirat tibatan dunya. Pelajaran-pelajaran wargi-wargi urang anu parantos ngantunkeun kedah janten pelajaran anu jadi nasihat matri dina ati. Da geuning naon nu dikukumpul, naon anu jadi kasibukan teh anger we tos maot mah teu dicadak. Justru jadi bakal teh naon nu pernah diamalkeun, naon anu pernah jadi kahadean urang sadayana. Sakitu anu kapihatur, insyaallah tepang deui dina sasi payun dina Jumaah ka-4 sasi Juni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan jatah yuswa ka urang sadayana tiasa tepang deui di musala At-Taqwiyah Kampung Mekar Mulia, Desa Margamukti, Kecamatan Pangalengan, Kabupaten Bandung. Oke, mudah-mudahan mayunan salat isya, mayunan salat subuh dina enjing-enjing ke, mayunan salat duhur, asar, maghrib dinten enjing urang beuki sumangat sangkan urang ulah jadi korun-korun masa depan. Oke, mudah-mudahan setiap panggilan-panggilan jihad
urang sadayana dan hiji kasempatan pikeun urang dumuheus ka Allah Subhanahu wa taala. Atur nuhun kana paratosanana oge siapkeun dina sadayana kesempatan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.